bagaimana hati. Kolbu itu hati-hati ya. Kalau menerjemahkan kolbu, diterjemahkan dengan kalimat hati, jangan ditujukan kepada daging hati. Ini harus hati-hati, warningnya nih. Kita sudah ratusan tahun, Asia Tenggara beranggapan bahwa kolbu itu daging hati. Jadi bahasa Arabna kolbu, terjemah Indonesia na hati, bendana daging hati. Ini kekeliruan yang mengakibatkan sulit mengolah kolbu, karena dianggap bahwa kolbu adalah diterjemahkan hati, fisiknya daging hati. Kolbu tidak ada fisiknya. Karena itu saya memberi definisi kolbu adalah dimensi abstrak dalam diri kita. Nah, cenah hayang leuwih eces wilayah batin dina diri urang. Nah, cenah hayang leuwih kontras deui dimensi ketuhanan dalam diri kita. Nah, cenah kakarek salira mau salah alamat ari ngahirupkeun agama hayang mewujudkan masyarakat berakhlak mulia hayang ari pusat akhlakna teu apal. Akhlak itu segotnya jama taksir. Apa mufradnya? Khuluq. Khuluqun khuluqani akhlak. Khuluqun khuluqani apa akhlak itu? Khuluq itu apa? Kebiasaan yang menggeluyur. Nancenah oh dia orang berakhlak, butut ke akhlaken. Si eta tukang naon? Garong. Oh berakhlak atuh. Naon akhlakna? Nyata madong. Ini akhlak teh kanu halus wae. Segala kebiasaan yang menggeluyur itu akhlak. Pusat huluk itu qalbu. Jelaskan dulu definisi qalbu. Simkuring di Mekah kamali meuli kitab judulnya Al-Qulub fil Quran. Qalbu perspektif Quran. Sebuah tesis. Seseorang ingin menjadi S2. Intinya mah gitu weh. Stop. Berpikir bahwa qalbu adalah daging hati. Kalau saudara berpikir qalbu adalah daging hati, maka dianggap pusat akhlak daging hati. Salah alamat. Kalau sudah salah alamat, obat apapun tidak berguna, Pak. Salah alamat. Ieu teh naon? Jajamu. Ubar naon? Ubar pegelinu. Kamana diasupkeunana? Kana panon. Ketika kita menganggap bahwa qalbu adalah daging hati, maka pendidikan diarahkan kepada daging hati. Maka para pendidik manusia merasa puas kalau sudah bisa ngomong pada telinga. Hampir rata-rata ulama Indonesia tidak mampu menembus kolbu orang. Alamat tagih geus salah, kolbu lagi dianggap daging. Imam Ghazali bijaksana, ada kolbus sonubari, jantung. Kolbu yang bentuknya seperti buah sonbur. Ada kolbu robbani. Kolbu wilayah ketuhanan. Terus terang ku ana mah Imam Ghazali disebutnya bijaksana we. Padahal teu kudu kitu teu.
Geus we sebut kolbu mah dimensi abstrak wilayah batin begitu. Eta mah jantung gitu. Tapi da Imam Ghazali mah bijaksana. Hagana tuturkeun we. Ustaz yang harus diluruskan. Sudah itu mah buang we buang. Pemahaman seperti itu mah salah besar. Ngaco malah mun hadepok mah. Ngacaukeun umat. Membuat umat jadi rusak, membuat para ustaz jadi sombong, merasa mampu menjadi pembina umat, karek bisa pidato. Karek bisa dalil, karek bisa Quran, hadis, pidato, merasa sudah menjadi pembina umat. Baru penceramah telinga itu. Kenapa di satu kampung ada ustaz 3, malah para syekh? Sebab arahnya bukan kepada pekerjaan. Tadi teh Allah karena rezeki. Bukan ini keliru. Liver, daging. Ini jantung. Sanubari itu. Ini bukan. Kalbu adalah dimensi abstrak dalam diri manusia. Dalam Ihya Imam Ghazali menyatakan 4 kalimat sama artinya. Kolbu, ruh, nafsu, akal. Kolbu, ruh, nafsu, akal. Kolbu, ruh, nafsu, akal. 4 kalimat mananya sama. Saudara jangan menerjemahkan nafsu itu marah. Kalau kita masih berpikir bahwa nafsu itu marah, itu budaya, bukan ilmu. Kebiasaan orang nganggap nafsu teh ngamuk. Kaki kita diinjak orang, kurang ajar sia goblok sia. Oh, tong sok nafsu atuh kah. Dari kejadian itu diangkatlah seakan-akan bahwa nafsu adalah marah. Akal adalah otak, berpikir. Keliru, salah besar, stop. Tidak sedikit doktor, profesor, ulama besar yang menyebutkan teka hati ku akal deka. Teka hati ku akal deka euy. Keur leumpang arek ka Jakarta kunaon 1/2 jam geus nepi mun arek teu kaharti ku otak gitu. Otak bahasa Arabnya bukan akal, dimag. Kambing pun punya otak mah. Kalau Anda masuk ke rumah makan Padang pengen makan dengan rendang otak, ada rendang akal, Kamu menyebutkan tegarti ku akal tong kadieu nu duun. Tegarti ku akal euy, kana dada ge bisa tegarti ku akal. Ongkoh di tanah Jawa ihya geus puluhan tahun, ayeuna ratusan tahun, ongkoh di araji teh. Ting kumaha ngajina teh. Datang ngajina ngaji tamat sih. Ngaji ngahideungan kitab, nyeblok kitab. Ya. Aing bengkel mobil teh lain gandengna nu penting mah, cageurna mobil. Ieu mah gandengna, ieu tak talu, ieu tak tang ting tung bluk, tang ting tung bluk. Naon aing bengkel euy. Aing bengkel tah mah keur tatalu. Keliru. Apa nafsu? Nafsu bekal dari Allah linailil manfaat. Akal disebut akal. Nur Muhammad disebut akal. Kenapa? Karena dia alat idrak, alat penemu. Disebut qalbu karena dia alat sambung kepada Allah. Disebut ruh karena dia inti asli manusia. Dalam diri kita itu empat-empatnya ada. Ya, aing ngamek naon bahasa Arab nak godob. Lain nafsu ngamek. Aing nafsu teh bahan ti Allah untuk mencapai sesuatu. Apapun. Dahar make nafsu, bergaul jeung bojo make nafsu. Hayang mobil make nafsu, da salat oge. Make nafsu. Oh nafsu mah teh hayang salat. Hayang salat ge nafsu. Ulah disebut nafsu goreng. Oh nafsu mah wah kahayang jelema. Alhamdulillah urang diberi nafsu ngomong. Bangun kakarak ngomong gitu euy. Ti irah ngomong gitu.
Nah, kunaon make wani kitu? Kunaon make wani ngomong gitu? Hanya tak kunaon make wani? Geus nyaho? Di mana nyahona? Di Nagrog. Tidinya ti Sari Rasa. Tukang bubur. Lain. Di saat itu nalayak dipercaya pantar si jajan. Tak gitu. Kudu make keyakinan gitu. Amun hati anak-anak dah si jajan ngajan dihantam dia omongkan kekeheman yang ngerasa lebih bener henteu lagi ongko. Puntennya kecuali Anda punya kitab lebih lengkap daripada saya. Punya wawasan pengalaman seminar lebih lama daripada saya akui. Ya. Sok baget. Tong diguja gaji. Piraku Imam Ghazali kudu leuwih belet daripada urang. Bahwa sebenarnya kolbu bukan daging hati. Kolbu adalah tong waka ngajol kanu katilu kedua heula. Dimensi batin manusia. Atau dengan kata lain ulah eleh kusi bit Tuhan ada di dalam. Da Allah mah lain benda merengkel we di jero lain. Kenapa saya berlama-lama ngomongkeun kolbu? Sebab kita akan masuk kepada yasruku ya. Kaepa halebuh kaya opo rekumaha yasruku syarako asyraqal badru alaina asyraqo meletek ngebrai bercahaya terang kolbu seseorang kalau kolbunya tertutup oleh kebendaan, oleh akuan, oleh makhluk. Suarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi. Dalam cermin kolbunya penuh dengan suar, dengan gambar-gambar. Mobil dipotret aya dina kolbu di jero. Sawah aya, awewe geulis aya, lalaki kasep aya, emas duit aya di jero. Kolbu mah Baitullah ulah diberhalaan. Kenapa Rasulullah diutus? Untuk mengusir berhala dari Ka'bah. Ka'bah hakikat adalah kolbu. Kolbu mah hanya untuk Allah. Kenapa berpuluh-puluh ribu, ratusan ribu mengucapkan la ilaha illallah? Nah, lain yang ganjaran, yeuh. Kita berzikir ba'da salat 165, siang atau malam berzikir beribu-ribu, bukan cari pahala mah malu. Ieu hayang nuar berhala. Pak Jejen, jadi tidak boleh ingin mobil pek wae hayang mobil mengantong na hate. Kumaha atuh? Tulis ya atuh maneh. Hayang mobil Innova geus tong kana hate sia nya. Geus didinya na buku sia. Aing marek ibadah ka Allah. Dan ieu mah lain ilmu beja, ieu mah ilmu praktek saya pribadi Kak. Syariatna aja ilmunya Ibnu Sina. Ibnu Sina itu menyusun buku 9.000. Lain salapan siki. Ieu mah marukan Islam teh beulak. Ieu mah Islam ayeuna mah Islam susu sesa ieu mah. Islam talawengkar. Islam bubuk beo mun kaya opak mah nu bubuk bari peotna. Urang teh si jajan teh talawengkar butut gitu. Susu sesa urut ngarajatkeun. Lamun teu dibangkitkeun deui ku Allah, hancur Islam. Ilmu ngan sakieu, ibadah ngan kieu patut. Moal nganjeur Islam moal 20 tahun ge rajat. Ya. Jadi bagaimana kolbu kita? Nah, gunana la ilaha, semua ilah
Orang Timur Tengah sebelah utara, bukan ilah istilah mereka, ile. Lima sabaktani. Apa ile atau ilah itu? Sesuatu yang diagungkan, dicintai, dibanggakan, dihormati. Itulah ilah. Jadi semua ilah, semua kebanggaan, semua kecintaan, semua yang disenangi, semua yang enak-enak, segala sesuatu di dalam kalbu, la ilah. Engke lanan. Mau orang malah ilahna ge la ilaha illallah dengan ganjaran deh. Lain sasapu dengan kuliah. Itu yang jadi kita malas dikir. Itu yang jadi kita dikir 1000 geus asa loba. Dan dalam rangka dengan ganjaran si kuli sih. Dasarnya surudut. Entong kuli atau ucu ke Allah mah. Itu yang jadi Syekh Abdul Qadir 25 tahun khalwat. Tidak pernah bertemu dengan manusia, ngahaja di tengah leuweung. Kalau begitu meninggalkan tugas lain, nyeketan diri. Begitu berhasil, tajem, turun, ties digawe sadunyaeun gawena. Mari Pak. Ini bukan aliran ini. Sebenarnya Anda tidak bertemu saya pun harus bertemu orang lain lebih daripada saya. Jeung batur teu papanggih jeung anak jadi lapur. Lumayan lah sakieu ge, terong peot. Ya. Ini peot. Kaki peot, kiai petot cara saya. Basi kene bisa. Jadi dikirnya bukan dikir dengan ganjaran, Kang. Dikir nuar berhala. La ilah, tidak ada yang kubanggakan, tidak ada yang kuagungkan, tidak ada yang kumuliakan, tidak ada yang kucintai. Awas ya Allah kebaik Allah illallah. Kalau kita booking kamar, tak itu ucuk. Mayana capeknya. Kalau kita booking di hotel bintang 5, bintang 7 mau ubariut. Hotel mah bintang. Aturan internasional tuh. Bintang 5 pangluhur. Lain sombong saya ku keagungan dikir. Hampir di mana-mana di hotelan selalu bintang 5. Sabaraha nyewakna Hotel Shangri-La di Malaysia, tempat pajajian, kamar 201, lantai 20, kamar 1. Harganya murah, ngan ukur 800 ringgit. 2 juta molorna. Saking dihormatina ku negara batur dengan label pensyarah agung. Matak para datuk sokadarieu. Indonesia nu teu apaleun kana ilmu batur. Da Indonesia mah parebutan kana hakaneun, Pak. Lain kumaha ngoroyok umat supaya cager lain. Ya keur aing cek ieu ku aing ieu cek aing. Tah eta cit ya. Surudut ya. Berasna ka dinya wae. Coba baca we otak maneh baca eta sing bener. Ka mana jorna eta otak jigna dina kolbu teh. Kita sewa apa tadi? Hotel. Bintang. Kamar 01. Biasana anu gede make tepas teh. Aya dapurna, kamar mandi lagi 2. Jam 1 malam. Datanglah pegawai hotel membawa peti bekas ikan japuh. Kan ikan pakai peti. Nu bau teh heueuh. Jodei petugas kedua mawa peti urut tarasi. Jodei nu katilu mawa orok nuker modal. Kan bae. Sedang Jadi ada berapa yang dimasukkan ke kamar kita? Jam berapa? Saya mau bertanya Anda, kamar untuk Allah. Kalbu dalam diri kita itu kamar yang sudah diboking oleh Allah. Tong dieusian sasaha eta mah keur aing ceuk Allah. Pek wae otak sia mah. Pek wae nu sejen mah eta mah keur aing ceuk Allah. Ai ku urang kalekah diasupan. Mobil barang murahan.
besi bubututan dieusian ecek-ecek barang-barang bau bangke cek Allah teh nyieun makhluk teh hanya kaleuy mungeun dieusian ai moal kuat manehna hanci panon moal tong hareupeun saya lewehna sok paduduaan jeung Allah dikir illallah Gusti punten abdi teh ngusir wae Gusti mantak tong disebut daging hate teh kalbu teh daging hate jadi salah alamat monya Allah kudu ngajedogna daging hate di dimensi abstrak dimensi ketuhanan dalam aing boga kanangna diri sia tong dieusi anu seje pek wae hayang mobil hayang imah gedong hayang duit loba ngantong diasupkeun kana kalbu sia kalbu manu aing daerah otonom adil teh Allah begitu Pak makanya la ilaha illallah diperbanyak bukan fanatik guru bukan la ilah tidak ada yang dibanggakan tidak ada yang diagungkan tidak ada yang dianut tidak ada yang macam-macam tidak ada nu aya di dieu mah nu gaduhna oh la ilaha illallah la ilaha illallah kitu ucu lain aliran nu kieu teh apan mukhlisina lahudin kudu ikhlas cek Quran cek hadis na bisa ikhlas ku katalar Quran wungkul ulah bangga-bangga teuing jelema katalar Quran katalar alus ieu mah muni sugan mah pang ulama na weh ajengan jajan mah jago ilmu alat jago ilmu tasawuf lantaran teu katalar Quran remeh we aing teh nah kitu ari Islam masuk galuang galeong teh ngehir katalar alus perlu nya lamun disebut ulama teh tukang nalar we wungkul tapi teu paraham rek kumaha nerangkeunana rek kumaha ngagali hukumna katalar alus ieu mah pedah usum katepa anti Pakistan nolor batur nuker naon cenah pasantren agrog mah teu kapilih sabab paling ge nasoroyan suruh nasron paling ge doroba jahidun diomongkeun padahal eta teh keur ngagali tata bahasa Quran dikasih jajian paham Quran kieu teh ku bisa ngerap saya ku menguasai alfiah jurumiyah mutamimah saya bisa kieu teh sok nu katalar tapi teu becus ngerap babelak bekan nalar we monggo talong-talong saya paham bari teu katalar ge mending ke mereka paham teu katalar daripada katalar teu paham nu pangalus nama nya katalar tak kitu teu ngagorengkeun dengan jejen ngan ulah sok nyangeyeng ieu menincak di dieu tajong itu nincak itu tajong ieu keukehe hiji jeung hiji dua piceun hiji jadi hiji deui padukeun istilah Quran majma'al bahrain ilmu salaf ilmu kholaf ilmu kuno ilmu anyar padukeun kabeh jangan jajan teu anti ku sadaya pihak dipake ge kuring ngan lamun nya kelompok anu resep kitu eta nyinyiku ku kuring naonan sih teh sok dibejaan ku kuring naonan sih tong kitu nya oh jadi la ilaha illallah teh keur nyacar polang naon ilah selain Allah. Apakah di dalam Al-Quran ada istilah Tuhan selain Allah? Naon teh ning andada teh andada? Mana anu katalar ayat andada? Andada. Andada teh bing bilangan. Ittakhadhu dinahum lahwa wa laiba. Ayat deui rabbuhum butunuhum. Mangeran ka beuteung. Nu aya di jerona teh eusi peujit we. Nu aya na otakna teh. Kira-kira isukan daang jeung naon? Di mana daangna? Jeung sahnya daangna? Duh, nu ngeuna mah anu hahakaneun ini jadi program. Jadi lemes mangeran kana beuteung eta. Awewe. Cinta ka awewe wajar. Boro-boro teu boga, geus boga ge masih kena bogoh anu saja. Normal, teu disebut goreng ku saya mah. Ngan lamun dituturkeun gablek ban. Mun dituturkeun. Tong batur Rasulullah ke pan baheula.
Rasulullah geus kaduh bojo kungsi bogoh kaduh saja. Tik aya doa khusus ngusap dada cek Rasulullah. Gusti tong dikieukeun Rasul atuh kumaha urang. Muncul mah normal ngan tong dituturkeun. Entong sok tara geus tara kaganggu. Sakit tuh ngomong. Jujur ngolepat nang ngolepat teh sakali mapek wae ngantong diampihan eta nu repot teh geus ngolepat tong ka mana ucu aduh nu di imah mah geus rayud peot malah ngomong ka pamajikan teresep ka sia teh peot pan pamajikan ge bogaeun biwir mun wanieun mah ngomong pan dibelolan wae ku sia geus jadi surut kalbu kaifa yasruku rekumaha huru rekumaha cahayaan rekumaha hirup mesin mobil teh suarul akwani muntabiatun fi miratihi da kalbu maneh lagi ditutup wae ku akwan ku maneh dibegregan wae bangke bubututan dibegregan peti urut japuh peda jeung tarasi malah diasupan budak modal kamar kang usaha teh lain Allah ngagorehel maringkal di dieu murtad maneh lamun nyebutkeun Allah cicing di jero lain kitu lain ena rek nanya garadu handphone lin cing handphone batur aya di nu maneh aya pan aya eta nomerna aya pargi kontakna kitu nu disebutkeun Allah di dinya teh kitu minangkana lain Allah na aya di dinya lain tapi online tos kitu ka hoyong Gusti aing nyeun makhluk nyeun jelema teh keur aing kolbuna ulah keur batur bisa ai berhalana sekali dipiceun langsung leungit aya deui mantak dikirna ge dikir deui wadkur rabbaka idza nasita ingat ke maneh poho dikir deui poho dikir deui poho dikir deui mentak unggal tas salat sakurang-kurangna dikir 165 paudanana teh teh di abdi mah tara sakitu ge baru lahir atuh tos magrib aya 40 30 la ilaha illallah tas isya libur assalamualaikum assalamualaikum amin benten ai rasul mah benten wali daya jelas mah kedul sih bedegong jelema lain oh pengikut ajengan jejen saya boga pengikut aya dina Quran apa fa iza qadaitumus sholata fadhkurullah aya di mana beres salat kita saat teh jadi pengikut Allah pengikut ajengan jejen hese maneh ngikut ajengan jejen segala rupa mun nya ibadah nuturkeun saya surga teu boga neraka teu boga rek naon muliana saya ka di dinya nuturkeun jelema kieu patut tuturkeun Rasulullah si jejen mah pelayan we nyayogikeun tah elmuna euy kieu meureun jeung cobian mangga cobian ulah panasaran peuyeum batu kaharti yasruku ucu hirupkeun mesin busina sambungkeun minyakna lancarkeun cewewe yasruku sabab suarul akwana berhalana geus dipiceunan kira-kira beak ku dikir 1000 mah 10.000 atuh moal komo teh 1000 acan jongjo 3 poe 3 peuting teh dikir nikmat teh da mamem target setelah mesin hidup bisakah berangkat mobil itu bisakah ruhmu lakukan perjalanan menuju Allah kaifa yarhalu rek kumaha daekeun ngagidig si ero lain nyawa lain yang dimaksud di sini ruhul qudsi ruh lapis 4 ruh lapis hiji mah teu ka mana-mana eta mah pargi nyawa
pergi hirup awak. Sebab lamun teu diterangkeun heula 4 lapis roh, lieur ngadenge penjelasan kieu teh. Itu kumaha teh roh bijil ajengan roh bijil teh paeh meureun teh. Manta ku ana selalu berangkat tina ieu teh. Naon teh gitu. Nadom. Tos. Mungkin dalam hati saudara masih ada sesuatu secara ragu itu karena penjelasan aja kan jajan teh. Ieu mah logika ieu, main otak aja kan jajan. Ini kitabnya. Oh, ke mana di kitabnya? Ini. Sidul Asrar. Siapa yang nyusun? Syekh Abdul Qadir Jailani. Bukan main otak tapi pengalaman beliau. Sebab beliau telah sukses mengolah ruhnya. Mending nu diajar nuturkeun nu sukses, mending nu sukses nuturkeun nu diajar. Ai ngarti mah teh. Ieu mah kelakuan karek diajar ai legeng, mani nangtang kanu geus sukses. Abdul Qadir meni mung nyebut Syekh, usaha Abdul Qadir. Disaruakeun Abdul Qadir tukang sate, Abdul Qadir waliullah. Imam Syafi'i mujtahid mutlak disaruakeun jeung Syafi'i tukang jenol. Naonan man. Tuh. Baca. Dangukeun itu teh ieu kitabna. Can gaduh meser. Hayang dibere ku ana entong. Ya, mending kene meuli sok rangan supaya teu tomah yang dibere ba. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ammal muqaddimatu fa fiha bayanu ibtida'il khalqi wa ammal fusulu fal awwalu wa khalaqallahu al-arwaha kullaha minhu fi alamil lahuti wa fi ahsanit taqwimil. Ada yang punya mata kaceot mending entong. Saya ada lah walaupun tidak punya ada dalam perpustakaan. Judul di atasnya Allahut. Mantak hebat keneh pendeta daripada kiai. Kemampuan spiritual hari ini kita kalah oleh pendeta, kita kalah oleh naon Buddhis, para Buddhis di Buddha. Para pendeta Hindu kita kalah. Sebab di ditu dina kitab sucina disebut lahut. Dina Quran eueuh. Kalau begitu Quran kurang daripada Weda, daripada kitab-kitab agama lain. Bukan kurang. Quran dipadatkan, 104 kitab dipadatkan. Jadi ilmu yang luas dipadatkan dalam kalimat yang sangat pendek, ijaz disebutna. Kumaha atuh ajengan ngorehkeunana baca tafsirna. Bacalah tafsir Al-Jalalain minimal. Naik kana Jamal Al-Jalalain, naik kana Al-Munir 2 jilid, naik kana As-Sawi 4 jilid. Naik kana Al-Qurtubi 10 jilid, naik kana Al-Khazin 10 jilid, naik kana Al-Jawahir 15 jilid, naik kana Zamakhsyari 15 jilid, naik kana Ibnu Abbas, terus cing loba tafsir. Keur bakal ibadah pribadi ka Allah. Keur pidato mah hadis arba'in ge moal beak 10 ceuk ana ge keur pidato mah sageutik. Jadi lega keneh ilmu keur bakal ibadah pribadi ka Allah daripada ilmu keur pidato. Urang otak nangan kana pidato wae teu kaur manggih, cieh engke rek dibawa dina mulut dia, pasti dek bakal laku engke mamam deui wae syuhudu. Sahate. Teruskan baca. Wa fi ahsani taqwimil haqiqi wa huwa ismu jumlatil insi fi dzalikal alam. Dzalikal alam. Lahut. Wa huwa al-watanul asli. Watanul asli, negara asli urang teh eta. Kita bukan orang sini, Pak.
yang 50 tahun 60 tahun mah eta mah jasad cangkang casing paragi cicing di dieu, alat paragi nyambung jeung gegeleun, dihuntuan sabab loba gayemeun, dicelian sabab loba dengeyeun, di mataan sabab loba deuleueun, di ramuan sabab loba comoteun, di liangan pungkur sabab loba podolkeuneun, di liangan ka hateup sabab loba ompolkeuneun, termasuk ompol kentel. Da moal aya jelema lamun eueuh eta. Henteu guguyon ieu mah ripat ngomong deui. Seri mah seri we teu naon. Manya seri-seri wae meuli teu meunang. Engko seri teh peleweh nya nu kieu. Allahu Akbar. Bener euy. Geuning urang teh can mawuhkan diri sorangan-sorangan aja. Yang disebutkan tahu diri teh urang mah ngilu gawe, ngilu daang, tahu diri teh. Ngilu daang teu ngilu gawe tidak tahu diri, nu kitu patut tahu diri teh eta mah euy jelema belegu ge bisaeun ngomong kitu. Tahu diri teh ma'rifatun nafsi. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Terus falamma madha 'alaiha 4,000 sanatin 4.000 tahun akhirat. Khalaqal arsya min nuri aini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bawaqil kainati. Kecuali maneh pangeran. Lamun maneh ku pangeran didagor siapa? Hayo terus. Summa ruddatil arwahu ila darkil asfalil kainat. Aspala sapilin teh lain teh dina kuat jadi peot, diturunkeun ti alam lahut ka Jabarut sanggeus 4.000 tahun akhirat. Tahun akhirat teh sapoena 1.000 tahun. Atus 4.000 tahun 4.000 pan-panon poena ge can aya saya kumaha ngukurna deuleu itu. Eta nu jadi jejen pantar kieu ngaku lemet bodoh goblok tolol teh sabab ngukurna ka dinya dek. Dibanding ka maneh mah tuh dewek bisa legek. Aing leuwih beunghar, aing leuwih pinter, pasantren aing leuwih gede, dakwah leuwih laku. Si lain sagede kitu, pan saya bisa legek. Tapi dibanding ka lautan Allah saya masih kecil. Tawadu nu bener mah lain pepeyegeungan unggul. Ya, lanjut. Anil ajsadi kama qala Allah Ta'ala thumma radadnahu asfala safilin. Terus yakni nazzalahu awwalan min alamil lahuti ila alamil jabarut. Fa albasahumullahu ta'ala binuril jabarut. Dibalut kalawan cahaya jabarutiyah. Hayo maneh maca dek ngomong, hayo jalan terus. Hayo. Kiswatan bainal haramain wa huwa ruhus sultani. Make aya batas hajiz bainal haramain. Nah diri urang teh. Terus thumma anzalahum bihadhihi kiswati ila alamil malakut. Rajat ya dunya ku roh urang. Ruh asli urang dikadunyakeun teu dibuleun ku Allah ku ruh nu kadua, ya dunya ngabaledug juk. Moal kuateun nahan ruh asli. Maneh teh matak guru mursyid mah kabeh ge paduli ting tukang mabok jelema edan, sae bageur hormat, nu dihormat asli manusaan. Ih, hai sia ku teu nyaho nilai, mamawa awak ti baheula teu nyaho harga. Dasar jelema teu waras. Ruh asli diturunkeun ka dieu, ieu jero diri maneh lamun teu dibuleun ku Allah ku nur jabarutiyah, karek antal ka dieu bejat ye dunya. Lamun jelema kalakas jadi pelacur, jadi pemabok, jadi tukang ulin teu pararugu, salah urang. Teu bisa ngomekeun maneh. Hayo nyalahkeun bae. Kira-kira batur nu bisa ngomong kieu atuh ka dieu we ulin teh. Nah gengsi-gengsi teuing meuli. Paksakeun sabulan sakali mah gerak ka dieu. Sadiakeun ongkos tong hayang diongkosan batur. Supaya urang bisa ngawangkong nu kieu. Pan maneh ka ditu henteu. Hah? Urang nu suka dituna. Tah Maryamna. Tah dituduh ku anak. Eta Zionis segitiga dua siki teh. Segitiga eta teh piramid dua siki. Jadi kitu gambarna. Ieu mangana ngimaman di masjid we jeung ngawuruk aiu babibu leutik sih henteu goreng henteu ngan atuh tanaga maneh jadi rugi. Jelema nu kuduna mampu ngabejadkeun bumi, mampu ngalawan kafir ngan ukur sakitu gawe maneh. Mualim jeung mualim silih pacok jeung mualim. Lamun batur keukeuh mungeun dibantuan ngimaman, paduli teuing batur nu ngimaman mah urang nu ngagiringkeun heueuh. Ieu mah kalakah parabut setir, tungtuna teh ini-ini. Kontak kuno hiji, cewek cabut deui kuno hiji, cewek hayang jadi supir kabeh. Heuh maneh supir mah kitu.
parebut ngimaman, parebut khutbah, parebut mangagiringkeun jelema ka masjid teh wono daekeun awa. Da maneh ge embung sugane balik ti dieu mah daek. Jadi dihinya kuncina. Jadi kemenangan Islam teu kudu ngadadago nyieun pesawat model Sukhoi teu kudu ngadadago bisa nyieun bom nuklir. Teh Nabi Ibrahim heula teu mawa nanahaon, teu mawa babaturan hiji-hiji acan yang hareupan Numrud ngagidi ge sorangan jeung Allah. Dua. Cek Numrud perang si Ibrahim jadi padahal bingung na utak mah dua kumaha mana tentarana jadi pasukan sanagara di Babilonia disiapkan ku Numrud. Maka RRI meureun muncarakeun nama saudara-saudara sekalian kepada seluruh tentara di seluruh Babilonia agar siap-siap karena kita akan berhadapan dengan tentara Ibrahim. Nabi Ibrahim sorangan bingung, aing mana tentarana? Tentara Numrud, naon ieu? Ada apa? Ternyata langit mendadak gelap. Angkasa mendadak gelap. Ada apa ini? Pasukan reungit dikirim ke Allah. One by one. Satu lawan satu. Nyiung cep. Pae. Kang arek teh moal keur babaturan. Nyiung cep. Pae. Beak sanagara tentara Numrud pae kabeh. Tinggal Syaihuna Al-Mukarram. Kelompok aki-aki. Aya aki-aki di kalangan reungit. Nabi Ibrahim teh anu geus aki-aki. Kirek ngilu perang. Rek aki ge ngilu perang. Ikut aja mas aki enggak ikut. Aki mah bagian masak. Ya apa aja pekerjaan mah. Yang penting aki juga ikut perang. Aki mau milih yang mana? Di antara pasukan Numrud. Enggak usah repot-repot. Aki meminta Numrudnya aja. Dengekeun pejuang. Sia mangan kudu pangtukang na we kana sedekah pangleutik na kana ibadah panglemit na dibere wirid ngan tanu saeutik we ngerakeun lain pejuang jelema kitu mah jelema qaid jelema nabla eueuh nilayan sia di hadapan Allah sok ge di akhirat urang buktikeun kelompok qaid kelompok cimeklek kelompok males kelompok kedul urang buktikeun di akhirat ngesot sia ge wasabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna fi jannatin naim. Jelema nu giat di dunia na tukang nanyeurkeun agama engke di akhirat digotong ku malaikat. Make inten berlian, make makuta anu ngagebur digiring ku malaikat. Ya mari kitu nah hayang ai di dieu na cemeklek bae. Da abdi mah kumaha? Jam teh gaduh. Cabok menang sok aing. Amin. Aya ilmu yang kumahannya kudu digisik maneh mah supaya panas di dieu ke kaluar ti deui. Alam tara ilal malai terus geus ya sakitu. Ingatlah sejarah ketika Bani Israel mengusulkan kepada Nabi setelah apakah betul kamu ingin ikut perang? Kami sudah keluar dari rumah. Kami tinggalkan anak dan keluarga. Wa abnaina. Benar itu, benar. Munajat sang Nabi kepada Allah. Ya Allah, umat kami ingin jihad fisabilillah. Turun wahyu. Mulai besok silakan berangkat jihad. Falamma kutiba alaihimul qital tawallau. Ketika datang perintah perang, nyariin alasan. Jadi begini ya Nabi, bukan tidak mau berangkat, korma saya sudah matang. Jadi saya harus ngurus dulu korma. Aduh kalau saya sih istri hamil tua. Tungtung na illa qalilan ngan sakmet. Urang tanya sararea, hayang Islam kuat? Hayang Islam menang? Hayang Islam jaya? Jihad yuk. Coba orang buktikan ke di imah tawalaos ya. Cing purilit di imah mah hareupeun wa ajengan jajan mah iyahkeun we. Tukangan mah kumaha urang we. Tak ai kitu teh ngaranna sifat saang naon racun. Coba ka diekeun pae. Da kana Qur'anna dibaca cangkangna wong. Teh jeung pemahamanan terus Thumma anzalahum bihadhil kiswati ila alamil malakuti wa alam malakut di langit urang lila ka. Urang tegas jadi penduduk langit. Lain urang dieu maneh ti ditu. Terus
wa huwa ruhur ruhani Tuh. thumma anzalahum ila alamil mulki wa Kakak kasahum kadia ka binuril bumi. mulki wa huwa ruhul jismani Jismani. Terus thumma khalaqallahu al-ajsada minha kakaret nyeun casing tak ieu badan. Ieu mah keur pangcicingan terus. kama qala Allah ta'ala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum Terus. taratan ukhra thumma amara Allah ta'ala al-arwaha an tadkhula fil Asuk. ajsadi Tuh. fadakhalat bi amrillahi kama Amru qala azza asuk wa aja. jalla wa nafakhtu fihi min Gurinya ruhi ngerenyet orok terus. falamma ta'allaqatil arwahu wa Arwah ansat kana jasa. fil ajsadi wa nasiyat mat Poho deui kana janji di alam lahut. Dages loba gegeleun, loba teh nyaweun teh jongjone di dieu mamem. Surudut. Cit-cit. Kitu raos mamem raos bobo raos ameng. Ngaroko ngebul gerbul. Kan boga kitab jan teu gaduh artosna abdi mah kumaha tuh. Pada abdi mah jalmi teu gaduh. Abdi mah teu can aya nasib ka Mekah teh. Padahal eta ngarokok 10 tahun teh sak Mekah. Hitung ku maneh sapoe 10.000. Sabulan 300.000, satahun 3.600.000, 10 tahun 36 juta sak Mekah tahun. Di akhirat engke payunan Allah mangga. Kunaon sia ku aing dibere umur 60 tahun teu kungsi nganyang ka imah aing, teu kungsi datang ka makbaroh hamba aing kakasih aing. Gusti abdi mah teu gaduh artosna, malaikat bawa kalkulator ka dia urang hitung. Dihitung teh urut udud wungkul ge. Era ente ku pangeran ge. Ngabejaan ti ayeuna sem. Mati-mati engke ngalaman di akhirat salira bener cek si uwa euy. Sodako jejer. Tong sodako Allah, sodako Rasul wae ulama teh dianggap pusat kebenaran. Sodako ulama tuh mung teuing sia teh. Geus ah. Arek ka mana jeung jejen teh ngomong teh. Arek yar halu itu. Tanggal ngaji hikam jeung uing mentak oge. Entong lah mentak. Ning neangan nu gancang tamat geura. Pake nipu jelema aku maneh. Aing ngalain tukang tipu insyaallah. Arek kumaha si kolbu ruh urang teh. Ruh nu pangjerona alias ruh naon? Bijil tina awak urang. Berangkat deus ka Gusti Allah. Wa huwa mukabbalun bi syahawatihi. Da geuning dirantai wae, dibelenggu wae ku syahwat. Lain ulah dahar, lain ulah hees, lain ulah jima pek wae dihalalkeun ku Allah. Ngan hirup ulah ngan ukur keur eta. Waktu hees pek wae, eta waktu dahar pek wae. Waktu bergaul pek wae bergaul. Waktu ibadah pakai ibadah. Da eta waktu salat pake. Da eta waktu jihad pake. Waktu maca Quran pakai maca Quran. Da teu matak paeh henteu, da paeh mangan sakali. Mun kitu ku ayeuna tahajud teh ngadadak modal. Ieu mah hayu he alasan dijieun. Ka jalema mah bisa, ka palurah jadi abdi teh nu mawi kedul tahajud teh. Jenten kieu abdi mah. Kumargi gaduh pajawat gula, upami parantos gugah teh tiasa sare deui. Jadi agama mentak tara we tahajud teh cek lurah. Oh. Ajengan jadi kieu ajengannya. Sanes teu hoyong abdi getol tahajud teh. Mun kumargi situasi abdi benten sareng nu sanes cek ajengan. Oh, coba ka Allah engke. Gusti nu mawi abdi cek Gusti. Naon sia? Bohong sia ka aing. Naon alasan sia? Kumargi abdi mah jalmi teu gaduh. Isa ka dieu Isa dipanggil yaumayati kullu ummatin bi imamihim sakabeh nabi 124.000 dijajarkeun ku Allah keur naon keur saksi-saksi inna arsalnaka syahida. Isa dieu abdi Gusti aku mau bertanya berapa kamu punya rumah, jangankan rumah gubuk pun tidak. Apakah kamu punya penghasilan? Saya tidak punya penghasilan. Waktu saya habis dipakai dakwah dan ibadah. Hei, pulang. Miskin mana sia jeung Isa? Miskin Isa. Isa tekung si kosong tina ibadah. Ari sia jadi alasan miskin. Malu di yaumul kiamah bukan merah muka, murag kulit, murag daging jadi rorongkong hirup.
Tingali dina Quran taksyair juluduhum. Lain ce taksyair nanti. Lah meni poho atempo ego sorangan Quran. Morolo. Tinggal tulang talek. Di dunia mamun era paling ge 5 menit. Nah jangan make nyaho anak kungsi hitut hareupeun mitoha. Anak teh neungeul batu pan mitoha anak teh referensir tukang ngirim barang-barang bangunan. Anak neungeul batu. Beureup beungeut aing 5 menit. Untung mitohana surti, mitoha ge sok hitut hareupeun anak. Jadi ngadu hitut tuh. Geus mineng mah jadi teu heran. Ku Allah mah malu. Kamu Fulan, kenapa kamu malas ibadah kepadaku? Ya Allah, mohon diketahui saya ini sibuk ya Allah. PT saya 12. Saya itu ngurus itu ini. Begitu. Sulaiman, kataku genah manggilna. Ta'al. Naam ya Rabb. Dulu kamu oleh aku diberi harta enggak? Ya Allah. Berapa luas tanahmu? Cuma separuh bumi. Ya Allah. Bumi itu 40.000 kilometer. Muterna. Lamun dikalikan 40.000 kali 40.000. Segede gitu. Maka milik Nabi Sulaiman pribadi adalah separuh bumi. Maneh boga tanah 10 hektar kuat teu kasih war ibadah. Bedegong sia bedeguk sia beunghar mana sia jeung ieu. Joldi sakurang. Pulan. Lain kudu minang ngomong ke nu kieu teh. Itu Quran. Tak maca Quran kudu dipahami. Lain kala diajar zikir jauh tina Quran naon teh. Aliran sesat ente mun kitu. Saya mau mana nyebut kitu ka sasaha ge. Dibaca Al-Quran. Sini kamu. Kenapa kamu dalam catatan malas ibadah? Ya Allah, Engkau Maha tahu. Saya ini sakit. Sakit, repot ya Allah, asam urat. Kolesterol ya Allah, penyakit gula. Ayub dipanggil. Ayub sabarili lagri. Sabar dalam itu tidak mengerti Ayub deh. 11 tahun? 16 tahun tidak mengerti. Tak pernah ninggalkan ibadah sadetik ke Allah. Ripuh mana gering sia jeung Ayub. Gusti pangpengkeun ka neraka ta manusia. Kana jahanam bedegong sia. Sok atuh cu 124.000 ngajajar sebagai saksi, siap-siap dipanggil. Keur ngadakwa. Abdi mah pinter, Muhammad ka dia. Sahanu kuat ngalawan Nabi Muhammad. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun darfa minal bahri au rasfa minad diami. Nabi Muhammad dibanding dengan semua rasul, Nabi Muhammad lautna sakabeh nabi nu sajen ngan sasieukeun. Teu pernah kosong tina ibadah. Sok rek nyieun alasan naon ka Allah euy, ti ayeuna hayang ngadenge capetang letah maneh teh tika kumaha teh. Jadi alasan ieu. Tak kumaha umat ecrek maneh ke pamimpin umat tak kitu pat. Punten lain nyarekan anak teu bener tong diturutan si jajan goreng nama. Ngan alus nama pe gue turutan. Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa muqabbalun bi syahawatihi. Tong diwaro lawan. Ajengan capek ngalawan syahwat lawan tika iraha tong lila teuing tika paeh we. Aya ajengan pan paeh teh lila keneh beuting ke burit ge maot. Cek anak tong lila teuing lawan syahwat mah tika maot. Tigi sukan ge maot. Cek sampeun rek panjang umur. Karek kahayang panjang umur. Sabubuhan maneh mah. Can naon. Can beunghar naon di. Can ka Mekah naon di. Geus lah ibu-ibu bisa meukeun. Pada can. Pos katilu rek kumaha bisa asup ka hadrat Allah. Manehanana terekeun bebersih tina junub goplah. Poho ka Allah teh sareng junub. Najis malain ngan hukumna tetap terlarang. Geus teu meunang goplah. Sadenyut jantung teu meunang kosong. Saya mau tanya, apakah nikmat dari Allah akan dipertanyakan? Mobil nu 100 juta ditanyakan moal ku Gusti.
Imah nu 200 juta ditanyakan moal ku Gusti. Nikmat-nikmat yang lebih mahal dari mobil 100 juta ditanyakan moal ku Allah. Apakah saudara sudah mendapatkan nikmat yang lebih dari 100 juta? Denyut jantung. Mangga mobil abdi bade milih nu mana tuh hardtop aya 2, kol aya hiji, nu 4 geus dijual dipake mah tang-taeun teh tang loba omong. Aya keneh tanu 300 juta aya. Mangga canak hiji ngan ngamekan eureun. Sanggup teu? Keur naon aing mau mobil kitu teh aing modal meureun. Buat apa? Tuker mobil jeung pajejen kalau penukarnya berhenti bernapas. Berarti napas lebih mahal daripada ieu mah hanya we abdi mah ku Gusti teh nya eta atuan mah teh Gusti teh pilih kasih. Orang lain mah punya itu punya ini, saya mah begini aja hidup teh. Ngomong kitu sih ditotok gelisung ku aing. Digilas ku belong ku aing jelema kitu. Aku goblok-goblok teh jadi manusia tolol kata toloyo. Saha teh? Pan maneh sok ngomong kitu liat? Abdi mana tuh ku Gusti teh nya da kieu we. Nasib lain gitu ka Gusti rek sholawat rek Quran rek dikit dah illallah nuhun Gusti ieu panon sabaraha ieu cepil sabaraha jutaan ieu pangamung sabaraha jutaan ieu letah sabaraha jutaan Gusti cek Gusti genah aing ngadenge sia mah euy aku juga tahu keperluanmu sedikit gerahe gerasakeun engke. Mana nungaran Haji Fahrudin Tegal Buleud tah coba ji hayang ngadenge ieu termasuk budak anyar ya merapat ke ajengan jajan pamajikanana santri kuring tapi bejana geus ngagerakkeun iqomah ya jelema cing ngomong 2 menit waji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Kapi hormat kersa pun rama, kapi hormat jamaah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat anu sami hadir na kesempatan. Nuku pribados dipi hormat. Puji syukur anu kasangakeun ka hadirat Allah. Shalawat oge salam mugia dicurahkan ke junjungan alam Rasulullah SAW. Hadirin pribados teu aya nasab sanes alumni bahkan sanes santri kumargi teu pernah ngaos. Cuman keprihatinan ku majuna zaman, ku perubahanna zaman, teu majuna status di Indonesia Islam bahkan paling terbanyak bahasana. Cuman ditingali anu maju sebatas pembangunan jalan, pembangunan rumah, pembangunan budaya, pembangunan ekonomi. Sementara pembangunan berjamaah dimimiti ayana detik, ka menit, ka jam, ka poe, ka bulan, ka tahun berkurang. Ulama lain ka tahun, ka 10, ka 20 tahun, ka 30 tahun, ulama makin loba. Tapi kunaon? Ayana ulama lain ayana lain lobana dulu jamaah lain lobana anu ngaji bahkan mungkin lobana ijid ke ulama jadi bibirna teh lain mungkin seukeut kalah mungkin diledek naon dasarna punten hatur maaf zaman baheula mah nu dipapatahan teh masyarakat naon sabab sok banget ngaheulakeun bogoh, sok banget ngaheulakeun ijid. Bogoh teh kagolonganana wungkul. Ijid teh kaditu wungkul. Rarasaan ibadah aing pangalusna.
golongan aing panghebatna. Puji syukur kanu maka pribados sering pertemuan dari mulai pergantian dari kepala Kapolda, kepala Kapolri, kepala Kodim. Alhamdulillah Pak Penak sering pun rama melang ka pribados abdi ge melang. Ari eta saha? Lain sasalaman bari kubelgugna pribados. Pun rama rumaos. Cenah ada bapak gendem kok ka maneh teh. Pak Penak di Kodim. Ninggang langsung ka podium kasebatkeun. Pengarasa guru besar AAJJ. Oh iyo rama teh. Sama dengan urang. Ari urang diciptakeun usaha. Nges papangih can tepi ka detik ayeuna. Ti mimiti nikmat can pernah nikmati Allah bener. Tepi ka ilmu can pernah ngarasa ilmu ti Allah. Sehingga apapun yang kita miliki nama Allah dina diri. Bercerita tentang jakat asup pencet. Tong dibikeun batu. Jelas. Berarti nu kudu dipapatahan teh ayeuna teh lain masyarakat nu bodoh nu pinter sok pinteran dewek. Hakikat. Pun rama sebagai wasilah sebagai media mengetuk hati pun pojok ka pribados. Alhamdulillah berkat doa beliau jeung doa bersama di Karanganyar yang tidak tahu persis mengenal zakat dan mengenal berjamaah. Alhamdulillah tahun ini berkat doa Rama, berkat doa guru, saya menerima zakat sejumlah 4 ton 800 kilo. Saya tak hadus binima. Berkat doa beliau, jangan pernah di Karanganyar nerima zakat. Ini 10 kilo untuk dibagikan belum. Tahun ini saya menerima zakat mencapai 4 ton 800. Saya tidak memerintah kok. Bapak-bapak, sekarang kan udah panen ini mau rekat, tolong zakatnya keluarkan. Sama sekali saya tidak berbicara hal itu. Paingan kitab Ta'limul Muta'alim berbicara la yanalul ilma illa bita'dimil ilmi wa'ah. Kita tidak perlu bisa ngaji. Allah tidak menilai karena pintarnya. Cuman wa mayya mal. Apa wa mayyalam? Kalau saya bisa bicara salah. Cuman wa mayya mal. Kepintaranmu tidak ada faidah di sana. Cuman amalmu yang akan timbang. Pengarah tarian kiai, yo orang guyub rukun, gomean imah, wayahna kiai